pesantren ya. Lihat dicodot-codot tuh kamari uang mah anu baru dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak ulas dulu ya yang kemarin karena Piki harus hafal kan. Bapak percaya Humi juga hafal tapi biar lebih mantap begitu ya. Nah, kemarin teh kita dari sini ya. Suma yajibu, suma itu artinya selanjutnya ya. Kalau wau dan, kalau suma selanjutnya. Suma yajibu tuluy wajib. Kalayan wajib syar'i alahika si kuli muslim naon ayata alama kudu ngaji ya kuli muslim surutu sholati kena pirang-pirang syaratna sholat wa arkanaha jeung kana pirang-pirang rukun sholat wa mubtilatnya jeung kana pirang-pirang matak ngabatal kana sholat. Jadi untuk sholat itu ada dua kewajiban. Pertama mempelajari ilmunya dulu, kedua diamalkan ya. Jadi kalau orang langsung sholat enggak belajar dulu, sholatnya dosa itu. Enggak jadi ibadah gitu. Kecuali dia memang udah tahu ya. Nah, berarti dia kan belajar dulu kalau tahu. Ngerti nggak? Nah itu maksud Bapak ngajar Homi, biar Homi ngerti. Kemarin kan belum ngerti ya, mudah-mudahan dimaafkan lah. Karena kan sekarang ngaji gitu. Semua orang sama coba aja. Anwar yang lain juga kalau nggak ngaji berdosa. Makanya Bapak ngajar di rumah itu kan kedengaran sama semua orang, yang dengar jadi ngerti juga gitu. Pasuru tuha maka ari pirang-pirang syaratna salat eta isna asaro aya 12. Al awalu nu kajena eta toharatu saubi, suci pakaianana, wal badani jeung badana. Wal makani jeung suci tempat salatna minal najasati tina pirang-pirang najis, artinya di pakaian, di badan dan di tempat salat tidak ada najis ya. Seperti yang Pak jelaskan kemarin, kalau misalnya salat itu langsung di tanah, nah selama di anggota sujud itu kan najis itu sah ya. Kalau ada misalnya pas di tengah-tengah kayak gitu makruh. Tapi kalau di sajadah ini dianggap satu mi. Jadi kalau misalnya najisnya di sini nih, di pojok nggak kena, tetap aja nggak boleh dipakai ya. Karena itu jadi pakaian itu. Kalau ini kan beda dengan tanah. Nah hewan tuh mi yang kecil yang tidak berdarah kayak tidak merah gitu ya darahnya, kayak laler, cak-cak ya. Nah itu kalau jadi bangkai ya mati. Kalau di pakaian ke bawah itu najis. Nggak sah. Tapi kalau masuk ke air dimaafkan gitu. Misalnya kamu mau wudhu nih, pas di MRT ada bangkai cak-cak atau laler, kan itu darahnya tidak merah, nah tinggal dibuang aja, airnya dipakai nggak apa-apa, makpu itu. Jadi di air mah dimaafkan, tapi di pakaian mah enggak. Kalau misalnya terbawa siram juga misalnya ya, siram gitu, di air mah dimaafkan gitu oleh agama. Tapi kalau dibawa ke pakaian mah nggak dimaafkan, tetap nggak sah gitu. Paham ya? Wahya ari pirang-pirang najasa najis teh eta alhamru kahiji arak wal baulu kadua siki wal itu katilu tai jalma warausu kaopat tai sasatuan wadamu kalima getih wal kuaihu kagenap nanah wal kuaiu katujuh utah wal kalbu kadalapan anjing wal hinjiru kadalapan bagong wapar mahedihima kasalapan durinya dan anak salah sahiji anjing atawa bagong wal metatu kasapuluhna bangke wasa ruha termasuk buluna wadil puha jeung kukuna wajil duha jeung kulitna mi jilun teh kulit waud muha jeung tulangna ila metatal adamiyah kecuali bangke manusia walaupun orang kafir ya yang meninggal itu. Nah
mayatnya itu atau bangkainya itu tidak termasuk barang najis ya. Wasamaka jeung bangkai lauk cai, wajaruna jeung bangkai simet. Bangkai jelema anu henteu termasuk najis teh bangkai lauk cai, kadua bangkai simet, katilu wal muzakatal mubahu jeung anu disembelih jeung anu dipencit anu dimeunangkeun naon akluha ngadaharna. Anu kaopat bangkai, misalnya ayam disembelih, walaupun bangkai itu suci ya, suci. Nah misalnya ada ayam hidup nih, kemudian ketabrak atau kumaha lah, copot misalnya si jangjangna teh, tanu copot teh hukumnya sama dengan badannya. Misalnya si ayamnya tuh hidup, berarti dianggap bagian dari yang hidup, suci gitu. Tapi kalau ayam itu mati, nah walaupun misalnya putus ke jangjangnya juga anggap mati aja bangkai ya. Jadi ngikutin apa keadaan yang sebenarnya gitu. Kalau misalnya terpisah gitu kan. Nah itu ya. Oh termasuk ini mita tadi teh apa? Wadil puah teh kukuna nya, nu termasuk kuku teh sama dengan kuku teh apa? Tanduk. Tanduk itu dihukumi sama dengan kuku. Jadi kalau misalnya kuku bangkai itu kan najis, tanduknya juga sama najis, ya. Misalnya apa? Domba ketabrak, mati kan jadi bangkai. Jadi sambil heula eta mah kan matina karena kecelakaannya, eta mah kan jadi mutan najis, apa najis ya. Jadi najis nggak bisa dimakan. Terus kalau kena sama kita itu mutan najis gitu. Termasuk itunya apa? Tandukna. Paham ya? Jadi syarat sholat teh nu pertama kudu suci pakaian, badan yang tempat sholat suci tina naon mi? Tina pirang-pirang najis. Najis itu apa aja? Tadi udah sebutin ya. Ada sekitar 11 benda yang termasuk najis. Maka sekarang solusi ini mi. Pamatala kot mangka samang-samangsa antal. Kena gitu ya. Opo anaja satu iya pirang-pirang najis nu tadi disebutkeun teh nya mutema. Misalna naon tah? Homru araknya. Arak teh antol tah. Sobal insani kana pakaian manusia. Kana pakaian yang musolat ya. Atawa mun teh mah ya tah goit nya tai jalma misalnya tai jalma kena tah misalnya teh kana pakaian sobal insani kana pakaian jelema au badana atau kana badana kana leungeun kana kakinya kana kepala mun teh mah ngecret gitu au musolah atau kana tempat salatna anu kekenaan ku sujud nya ka sujud teh mi ada 7 anggotana teh pertama apa jidat sama hidung ya harus kena ke tempat sujud itu. Cuma kalau jidat ditekan seberatnya jidat, hidung mah asal antel. Terus kedua telapak tangan nih ya. Jidat sama hidung hitung 1. Ini 2, 1, 2. Jadi 3 kan? Ya. 4, 5, 6, 7. Ya, anggota sujud itu 7. Jadi kaki teh harus gitu tah, nilep. Jadi nah gitu ya. Bersujud teh. Jadi si rama-rama itu menghadap kiblat dianggapna. Lamun ngangkang teh sah mita. Nya. Salat anu sok untuk apalun sok teh sok ning mita sujud teh. Nah kitu. Dia teh sami harus begini. Ngerti kan? Nah, kira teh saya teh sudah harus kita tahu pernah lihat ya salat teh kena Jumatan. Berarti orang enggak ngerti hukum gitu. Terus itu sujudna. Jadi 7 anggotana harus kena. Kalau tepat sujud. Jadi ceritanya sekarang najis itu mengenai pakaian atau badan atau tempat sholat. Ogeroha atau selain nu tadilah mun temanya karena jemuran karena naon gitunya.
minat jamidati dari benda-benda yang benda padat, kerasa padatnya pakaian gitu kan misalnya karena pakaian. Ma'rutubatin sarta baseuh piha dina eta najis opi mulakiha atawa dina anu kaantalan ku eta najis gemi. Misalnya pakaiannya, nah ini sajadah nih, sajadah pakai catatan tai teman-temannya, tai kadia nempel bisa wae tai na garing ieu na baseuh nya atau ya garing tapi tai baseuh komo baseuh dua nama paham mun daripada garing nah ngacelang gitu celang kabuang deui da garing teu nempel eta mah teu masalah paham dihampura gitu dihampura mun teh mah keur salat di lapang mi aya angin nu gelebug tai gararing teh ka bawah hibar kena badan plek kena baju mun teh garing henteu nempel nya ukur kena wungkul atawa mah mampu nah lamun nempel teh mun teh mah taina mah garingan bajuna baseuh nempel betaheun nah eta jadi masalah batal salatna da aya najis teh ya. Jadi kudu diganti bajuna, salat diulang gitu. Paham? Jadi udah mantep batal naon? Salat ada bajuna kena najis. Jadi ieu teh pamata lakot teh maksudna mi bisa wae najisna garing tapi anu kakeunaan ku najisna baseuh. Nya? Atawa anu kakeunaan mah garing, ngan najisna baseuh. Paham nya? Nah kitu. Tah lamun kitu wajib dikumbah. Pahami? Ya. Pain kana laha to'mun lamun mah tah kana sumukna teh yeuh nu kakeunaan teh nya mun teh mah mukana lah baseuh lah najis mah garing kan bukan pasti nempel tah pain kana laha to'mun jadi bau yeuh nya kana najis teh jadi bau mun najis ya awal launon atawa henteu bau mah ngan ropana robah tadi mah bersih jadi kotor ayeuna nya tinggal ku sabukan di santai ya. Awereun atau ambe nya si ieu teh si beuna teh diambuan non tok mun teh rasa nya mun teh mah enggak mungkin ada rasanya lah mun teh mah dijilat misalnya nya moal sih atawa henteu berubah warnana ngan ambeuna aya ambeuna bau jadi kan rasa nya nu nempel teh rasa najis eta terus atawa warna nya atawa ambe kok mati luana nama berarti aya najis deui nya ngaruku beureun ya mun aya salah sahijina we tina sifatna teh dikira-kira wah malah rasana pokona mah ras ambuna nya ambeuna teh ya laha atau mun teh kan rasa awalaunon rupa orihun jeung ambe wajib gosluha wajib ngumbahna paham enggak wajib dikumbah walaupun mungkin tidak untuk sholat pakaian itu ya handuk misalkan handuk ya najis teh harus dipakai mandi wajib dicuci nya wajib dicuci hatta ya jula nepikeun ka ilang ya najis sumaya jidu tuluy nambahan si jalma da ari dina barang-barang nu sejen mah kanajisan nu sejen nya eta mah biasa nyucinya teh mi ya jadi dibuang dulu najisna terus dikusap pakai sabun baru dibilas terakhirnya entah kan nyuci teh terakhir harus dibilas kayak mamah nih mun teh mah biasa dikucek heulakan terakhir teh harus dibilasnya tangan lagi dicuci deui tah bisa aya najis gitu bisa aya bekas ieu gitu apa ari yakin mah cucian teh henteu aya najisnya henteu masalah tah mah mukana emberkeun di peureut langsung dijemur lagi teh masalah nya kan bisi gitu mun teh mah aya bayi kan kayak dede misalnya teteh jeung kang eren tah mun teh aduh bisi kena air kencing dede tapi aya mah moal da pakai itu apa nih pampersnya dulu mah kan henteu kamu mah pakai popok sak kamu rata gitu tah talamun najis nu biasa mah mi cukup ku dicuci nepi ka bersihnya nepi ka ilang rasa rupa jeung ambeuna sumaya jidu tah ieu mah aya nambahan ya
Pina jasatyo kalbi dina najis anu kekenaan ku anjing au hinjiri wal hinjiri jeung babi situ basa latin 7 kumahan genep kumahan 7 kumahan wahidatun minha mamjujatun biturabin. Jadi lamun nu kakenaan ku najis anjing mami misalnya dijilat ya dijilat anjing atau misalnya pakaian kita kering tapi anjing teh basah nya teh mau lompat anjing teh kena karena pakaian kita Allah jadi basah kan walaupun bulu anjing ya najis tah pakaian harus dicuci berapa kali 7 kali salah satu yang 7 ini dicampur dengan tanah. Jadi misalnya yang pertama dicuci nya disabunan gitu terus kedua dibilas nah nu katiluna campuran teh cai teh jeung taneuh kocokkeun kecuali mun di walungan misalnya di walungan nu besarnya tapi cenah teh coklat dah mungkin hujan di sananya geus campur tanah eta mah teh kudu campuran deui paham tinggal dibanjurkeun deh ambil banjurkeun kan ya baju teh ya. Jadi kan tilunya nah, terus nyiuk deui nu bersih 4 nyiuk nu bersih 5 nyiuk nu bersih 6 nyiuk nu bersih 7 baru berjemur paham ya sudah paham terima kasih.